أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله المؤلف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلمه وببركته وبتاليفاته آمين يا رب العالمين اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما يعلمون جرميا بسم الله الرحمن الرحيم Babun na'di utawi iki iku bab kang tetep ing dalem mertela akan sifat An-na'du utawi sifat ikuta bi'un isim kang anut Lil man'uti kedewe kang den sifatan Firof ihi ing dalam ropane naat Wanasbihi lan ing dalam nasobe naat Wakofdihi lan ing dalam jere naat Wata'rifihi lan ing dalam ma'rifate naat Watankirihi lan ing dalam nakirahe naat Takulu ngucapakan siro Koma zaidunil akilu ing lafad Koma zaidunil akilu Koma usnadek sopo zaidun ki zaid Al akilu kang duwe akal Waro'aitu zaidanil akila Lan lafad ro'aitu zaidanil akila Ro'aitu usningali ingsun zaidan ingki zaid al-akila kang dewe akal Wa marortu bizaidinil akili lan lafad marortu bizaidinil akili Marortu usopaliwat ingsun bizaidin kalawan bizaid al-akili kang dewe akal Babun na'ti ari iya babte bade mertelakeun sifat Dina sifat aya dua Aya sifat hakiki, aya sifat sababi Sifat hakiki ta'rifna teh Ma rofa asman domiron Ya'udu ilal man'uti Nya eta sifat anu ngarofakeun kana domir anu balik kana man'ut Sifat nu ngarofakeun kana domir anu balik eta si domir teh kana man'utna Tah dina sifat hakiki kedah akur dina opat rupa dina 10 bidang Hiji dina bidang i'rob kedah akur antara sifat sareng mausuf antara naat sareng man'ut kadua dina bidang ma'rifat nakirah kedah sami upami ma'rifat pada ma'rifat nakirah pada nakirah katilu dina bidang mudzakar mu'anas kedah sami upami mudzakar pada mudzakar upami mu'anas pada mu'anas kaopat dina bidang mufrad tasniyah jama' Upami mufrad pada mufrad, tasniah pada tasniah, jama' pada jama' Sepertos mana contohnya? Contohnya sakumanu dina kitab Koma zaidun al-akilu Tah iya lafad al-akilu teh disebat sifat hakiki Naon pangna disebat sifat hakiki lantaran akur dina opat rupa dina 10 bidang Hiji lafad al-akilu akur sareng lafad zaidun dina bidang i'rob Zaidun rofa al-akilu ge rofa Hiji ta Kadua dina bidang ma'rifat nakirah akur pada ma'rifat Zaidun ma'rifat al-akilu ge ma'rifat katilu dina bidang mudzakar mu'anas sami pada mudzakar
Zaidun mudakar al-akiluge mudakar. Kaopat dina bidang mufrod tasniah jamak. Zaidun mufrod al-akiluge mufrod. Jadi kata akur. Upami dina isim nakiro koma rojulun akilun. Kata gitu. Koma rojulun akilun. Eta ge sifat hakiki lapan akilun teh. Sabab naon akur dina opat rupa dina 10 bidang. Hiji dina bidang i'rob sami pada ropa. Kedua dina bidang mufrod tasniah jamah sami pada mufrod. Katilu dina bidang mudzakar mu'anas sami pada mudzakar. Kaopat dina bidang ma'rifat nakirah sami pada nakirah. Ayana nu pada tasniah. Qoma zaidanil akilani. Nah, itu sifat hakiki kene al-akilani teh. Sami sabab dina opat rupa dina 10 bidang. Hiji dina bidang i'rob sami pada ropa. Kadua dina bidang ma'rifat nakirah pada ma'rifat. Katilu dina bidang mudzakar mu'anas pada mudzakar. Kaopat dina bidang mufrod tasniah jamak sami pada tasniah. Teta disebutna sifat hakiki. Mana domir anu diropakeun ku isim eta ku sifat teh? Lamun dina conto koma zaidunil akilu din eta lafad al akilu teh cek tadi ngaropakeun kana domir nu balik kana manfut. Kumaha takdirna? Takdirna mah koma zaidun al akilu huwa. Jadi lafad al-akilu teh ngarofakeun kana lafad huwa. Huwa teh jadi fa'il tina fa'tina isim fa'il lafad al-akilu. Nu lafad al-akilu jadi sifat kana lafad zaidun. Eta huwa balik kana lafad zaidun. Jadi koma usngadeg sopo zaidun ki zaid al-akilu kang dewe akal sopo huwa ya zaid gitu. Eta disebutna sifat hakiki. Kadua sifatnya sifat sababi. Sifat sababi mah ma rofa asman dhohiron fihi domirun yaudu ilal man'uti. Maknya eta isim rofa'a maknya eta sifat rofa'a nu ngaropakeun eta sifate isman dhohiron kana isim dhohir fihi anu tetep dina eta isim dhohir teh domirun aya domir. Yaudu anu balik eta domir teh ilal man'uti kana man'ut. Jadi sifat sababi mah sifat nu ngarofakeun kana isim dhohir nu dina eta isim dhohir teh aya domir nu balik kana man'ut. Ieu mah kedah akur dina dua rupa dina lima bidang. Hiji dina bidang i'rob. Kadua dina bidang ma'rifat nakirah betul lepat. Urang contohan ya lah, urang contohan. Seperti contoh, koma zaidun al akilu abuhu. Koma tos ngadeg sa zaidun ki zaid al akilu nugadu akal saha abuhu bapana zaid. Ta ieu lafad al akilu teh disebutna sifat hak sifat sababi. Naon sababna? Sabab eta lafad al-akilu ngarofakeun kana isim dhohir. Mana isim dhohirna? Lafad abu. Nu eta dina lafad abu teh aya domir nyaeta hu nu balik kana man'ut. Tah ieu lafad al-akilu sareng lafad jaedun kedah akur lapan zaidun sareng lapan al-akilu teh kedah akur hiji dina bidang i'rob. Zaidun rofa al-akilu ge rofa. Sami ita pada rofa.
kadua dina bidang ma'rifat nakirah. Zaidun ma'rifat, al-akilu ma'rifat. Anapon dina bidang mufrod tasniyah jama sarang mudzakkar mu'anas, eta mah teu kedah akur. Jadi nu kedah akur teh hiji dina ma'rifat nakirah, kadua dina bidang i'rob, ya. Hiji dina bidang i'rob, kadua dina bidang ma'rifat nakirah. Anapon dina bidang mufrod tasniyah jama sarang mudzakkar mu'anas, eta mah teu kedah akur. Ngan lamun aya nu akur eta mah kabeneran. Model contoh anu henteu akur, qoma zaidun al aqilatu ummuhu. Qoma tos ngadeg zaidun ki zaid al aqilatu nu gaduh akal saha ummuhu inungna zaid. Ieu lapat zaidun ropa, al aqilatu ropa sami. Zaidun ma'rifat, al-akilatu ma'rifat sami. Zaidun mufrod, al-akilatu mufrodah sami. Zaidun mudzakkar, al-akilatu mu'anas, beda. Tenaun-naun. Atawa sawihna dina mudzakkar mu'anas nasami ngan dina mufrod tasniyah jama'na beda. Qomat hindun al-akilu abuhu. Abuha. Qomat tos ngadeg sapa hindun hindun al-akilu anu berakal saha abuha bapana hindun. Ta ieu mah akur lafad hindun sarang lafad al-akilu teh dina bidang i'rob akur pada ropa. Ma'rifat nakirah akur ngan mudzakkar mu'anas beda. Hindun ma mu'anas, al-akilu ma mudzakkar. Dina bidang mufrod tasniyah jama' sami pada mufrod. Atawa beda antara mudzakkar sarang mu'anasna. Mudzakkar mu'anas antara mufrad tasniyah jama'na, seperti contoh qomatil hindani al akilu abuhuma. Qomatos ngadeg salindani dua hindun al akilu nu gaduh akal saha abuhuma bapana hindun dua. Tayo al akilu sarang lapad al hindani te akur dina bidang i'rob pada ropa, akur dina bidang ma'rifat pada ma'rifat, ngan beda dina mufrod tasniyah jama' ngan beda dina mufrod tasniyah jama'na. Ari al-hindani matasniyah, ari lapad al-akiluma mufrod, gitu beda. Jadi etama anu pokok kedah akur dua rupa, hiji dina i'rob, kedua dina bidang ma'rifat nakirah. Anapon dina mudzakkar mu'anas teu naon-naon beda, anapon dina mufrad tasniyah jama' teu naon-naon beda. Ngan lamun aya anu akur eta mah kabeneran. Gitu. Qauluhu babun nahti. Ieu bab teh bade nyarioskeun sifat. Ieu bab teh bade nyarioskeun sifat. Ari sifat eta aya dua. Ari sifat eta aya dua. Hiji sifat hakiki, kadua sifat sababi. Ta'rifna sifat hakiki nyaeta. Ta'rifna sifat hakiki nyaeta ma rofa'a isman
mudmaron ma rofa'a isman mudmaron ya'udu ya'udu ilal man'uti ma rofa'a isman mudmaron ya'udu ilal man'uti. Hartosna nyaeta domir. Oh, hartosna nyaeta sifat. Hartosna nyaeta sifat nu ngarofakeun kana isim domir anu balik kana man'ut. Anu balik kana man'ut. Syaratna aya opat. Syaratna kedah akur dina opat rupa tina 10 bidang. Syaratna kedah akur dina opat rupa tina 10 bidang. Hiji dina i'rab. Hiji dina i'rab, dua dina mufrad tasniyah jamak, tilu dina mudzakkar muannas, opat dina ma'rifat nakirah. Opat dina ma'rifat nakirah. Contoh koma zaidun al-akilu koma zaidun al-akilu tahlafan al-akilu teh jadi sifat kana lafaz zaidun. Jadi sifat kana lafaz zaidun kalawan sifat hakiki. Kalawan sifat hakiki. Sabab lafaz al-akilu sabab lafaz al-akilu ngarofakeun kana isim domir sabab lafad al-akilu ngarofakeun kana isim domir nubalik kana man'ut. Nubalik kana man'ut nyaeta lafad huwa nubalik kana lafad zaidun. Nyaeta lafad huwa anu balik kana lafad zaidun. Nyaeta lafad huwa anu balik kana lafad zaidun. Takdirna koma zaidun al-akilu huwa. Takdirna koma zaidun al-akilu huwa. Koma zaidun al-akilu huwa. Tah lafad al-akilu sareng lafad zaidun akur dina opat rupa. Akur dina opat rupa. Tah lafad al-akilu sareng lafad zaidun akur dina opat rupa. Hiji dina i'rab sami pada ropa. Hiji dina i'rab sami pada rofa. Dua dina ma'rifat nakirah sami pada ma'rifat.
Dua, dina ma'rifat nakirah sami pada ma'rifat. Tilu, dina mufrod tasniyah jama sami pada mufrod. Tilu, dina mufrod tasniyah jama sami pada mufrod. Opat, dina mudakar mu'anas sami pada mudakar. Opat dina bidang opat dina mudakar mu'anas sami pada mudakar. Ari ta'rifna sifat sababi, ari ta'rifna sifat sababi nyaeta ma'rofa'a isman zahiron, marofa'a isman zahiron fihi domirun ya'udu, fihi domirun ya'udu ilal man'uti. Marofa asman zahiron fihi domirun yaudu ilal manuti. Hartosna nyaeta sifat nu ngarofakeun kana isim zahir, nu ngarofakeun kana isim zahir anu dina eta isim dohir teh aya domir, anu dina eta isim dohir teh aya domir anu balik kana man'ut. Syaratna kedah akur dina dua rupa tina lima bidang. Syaratna kada akur dina dua rupa tina lima bidang. Hiji dina i'rob, kadua dina ma'rifat nakirah. Ngan lamun aya nu akur opat rupa eta mah kabeneran. Ngan lamun aya nu akur opat rupa tina sapuluh bidang eta mah kabeneran. Sanes jadi syarat. Contoh koma zaidun al-akilu abuhu, koma zaidun al-akilu abuhu. Tah lafad zaidun sareng al-akilu akur hiji dina i'rob sami pada ropa. Talafat zaidun sarang al-akilu akur hiji dina i'rob sami pada ropa. Dua, dina ma'rifat nakirah. Dua dina ma'rifat nakirah sami pada ma'rifat. Tilu dina mudakar mu'anasna oge kalersan sami pada mudakar. Tilu dina mudakar mu'anasna ge kalersan sami pada mudakar. Opat dina mufrod tasniyah jama'na oge sami kalersan pada mufrod.
Opat, dina mufrad tasniyah jama'na oge kaleresan sami pada mufrad. Atawa seperti contoh qomat hindun, qomat hindun al akilu abuha, qomat hindun al akilu abuha. Qomat hindun al akilatu ummuha. Sok seratkeun contohna we engke taliti we. Qomat hindun al akilatu ummuha. Qomatil hindani, qomatil hindani al akilu abuhuma. Qomatil hindatu, al akilu abuhunna. Tadi itu contoh kedua non. Qomat hindun, kemana? Qomat hindun al akilu abuha. Eta hindun sareng al akilu mufrad tasniyah jamana sami pada mufrad. Ngan mudzakkar muannas beda. Ihindun ma muannas ari al akilu ma mudzakkar. Dina bidang marifat nakirah sami pada marifat. Dina bidang mufrad tasniyah jama sami pada mufrad. Bidang mudzakkar muannas beda. Mudah antara al-akil ari hindun ma muannas ari al-akiluma mudakar. Tah jadi etanya sifat sababi mah. Jadi sifat sababi mah sifat nu ngaropakeun kana isim dhahir. Jadi lamun dina contoh qoma zaidun al-akilu abuhu, lafad al-akilu teh jadi sifat kana zaidun. Tah lafad abuhu, lafad al-akilu teh ngaropakeun kana isim dhahir, lafad abu. Anu dina lafad abu teh aya domirnya eta lafad hu. Nu eta lafad hu teh dirujukna dibalikeunana kana lafad zaidun nya kana manfut. Nu kitu disebutkeun sifat sababi. Anak tu ari sifat eta tabiun isim nu anut lil manfuti kanu disifatanana. Jadi sifatnya isim anu turut kanu disifatanana. Di mana turutna teh? Fi rafihi dina rafa'na sifat, wa nasbihi sareng dina nasabna sifat, wa khafdihi sareng dina jr-na sifat, wa ta'rifi sareng dina marifatna sifat, wa tankiri sareng dina nakirana sifat. Jadi bila mana aya hiji kalimah jadi sifat tina kalimah sejen, mangka i'robanana pepejeh kedah akur. Ulah paji'in-ji'in mausuf JR ari sifat naropa. Ayo ditanya jadi naon jadi sifat. Qoma zaidun al-akili, nangtung saja jun ki zaid al-akili nu gaduh akal ari al-akili jadi naon mah jadi sifat di mana tina zaidun. Geuning itu mah dun teu din. Teuna naon eta geus dibaca al-akili. Qoma zaidun al-akili ngantong disebutkan jadi sifat. Eta mah disebutna teh dijeherkeun ku harap jar nu dibuang. Takdirna ungdur fil akili. Jadi koma zaidun ungdur fil akili. Dibaca al akila teuna naon ngantong disebutkeun sifat. Koma zaidun al akila. Eta mah jadi maful bih dina fil nu dibuang. Takdirna koma zaidun akmil akila. Gitu.
atau dibaca al-akilu tapi itu disebutkan jadi sifat, bisa jadi khobar tina mubtada nu dibuang koma zaidun al-akilu hegwe al-akilu itu disebutkan jadi sifat tapi kalau dijadikan khobar tina mubtada dibuang tenaun-naun koma zaidun huwa al-akilu koma ngadeg zaidun kijayat huwa arieta kijayat eta al-akilu nu gaduh akal gitu, jadi khobar tina mubtada nu dibuang. Jadi kada akur dina i'rob pokok atau dina i'rob mah. Dina sababi, dina hakiki ge tetep dina kada akur dina bidang i'rob sareng dina bidang marifat nakirah etanya. Pokok nu eta. Sanajan dina sifat sababi tetep kada akur. Hiji dina i'rob, kadua dina marifat nakirah. Malah dina sifat hakiki mah ya tambahna deui nya tanu dua rupa deui dina mufrad tasniah jamakna sareng dina mudzakkar muannasna. Ari dina sifat sababi mah nu tadi akur dina lima rupa, dina dua rupa dina lima rupa. Hiji dina bidang i'rab, ieu mah teu meunang teu kada akur. Kadua dina bidang marifat nakirah. Anapun dina mudzakkar muannas sareng mufrad tasniah jamak eta mah teu nanaon teu akur ge. Lamun kabeneran akur eta mah teu jadi syarat ngan kabeneran we akur. Seperti mana contoh koma zaidun al akilu koma zaidunil akilu itu lamun dibaca di sakalikeun mah. Nah make dibaca koma zaidunil akilu apan zaidun teh aya tanwinan. Ari tanwin teh nun anu sukun nu jadi panambah nu aya dina tungtung kalimah isim. Ari kapayuna aya huruf sukun nyaeta hamzah wasol. Jadi entong dibaca koma zaidun al akilu nalika maca teh tapi koma zaidunil akilu nah make nil henteu nul atawa nal teu koma zaidunul koma zaidunal sabab aya qaidah asakinu idza hurika hurika bil kasri huruf sukun di mana rek diharkatan pek harkatan ku harkat kasroh matak dibacana teh koma zaidunil akilu ro'aitu zaidanil akila marortu bi zaidinil akili. Model dina kulhu kulhu allahu ahadunillah teta dunilah ahadun kapayu ari ahadun tanwin tungtungna tanwin teh nun sukun nu aya dina tungtung kalimah isim ari kapayuna aya hamzah wasolnya lafad al nu napel dina lafad Allah. Jadi entong dibaca kul huwallahu ahad Allah ari henteu di henteu waqaf mah ongkoh wasol tapi bacaan waqaf jadi waqaf wasol dietakeun digabungkeun kul huwallahu ahad Allah ngarenghap henteu diwaqaf henteu jadi kedah kul huwallahu ahadunillahus samad ari bismillah geuning engko cenah lapat ismi teh ismin aya tanwinan tapi henteu bisminillah naon sababna pangna beda. Bismillah teh pan asalna lapat bismillah teh asalna bismin. Oh beda eta mah pan idopat. Ismi mudof Allahi mudof ileh. Nu tadi na lapat ismin aya tanwinan ayeuna mah dipiceun da diidopatkeun. Matak tong dibaca bisminillah diakurkeun kana qul huwallahu ahadunillah. Da eta mah dipiceun tanwinna. Pangna dipiceun pan idopat. Bacana bismillah wa eta motong bisminillah. Jadi lamun dibaca bisminillah sarua we jeung ngukurkeun ngakurkeun hayam ka me. Da lain ngakurkeuneun hayam jeung me mah. Da beda jenisna oge. Atawa kawas ngajama salat zuhur jeung subuh. Henteu nyetelna teh. Qauluhu annatu tabi'un
Jadi pikeun sifat wajib kedah anut kana maksudna jadi pikeun sifat wajib kedah anut kana maksudna hiji dina i'rab kadua dina makrifat nakirah kadua dina makrifat nakirah masalah sifatna bade sifat hakiki bade sifat sababi masalah sifatna bade sifat hakiki bade sifat sababi